Ngasakan ati di semur, hayu besti masak deui. Tah ieu teh bumbuna geus meunang ngablender tuh. Tinggal digorengkeun ieu teh dioseng-oseng tambahan we bumbu aromatikna sereh, salam jeung laja, tambahan ladaku. Tah lamun geus seungit kieu mah asupkeun ieu teh si atina nya. Besti tu atina teh geus meunang ngagodog heula. Ieu teh jadi geus dipiceun caina geus dikumbah deui geus bersih. Tambahan we ku cai sing rada loba soalna rek digolotrokeun rek diungkep meh saat. Tambahan we ieu teh ku kaldu penyedap jeung gula bodas saeutik tambahan we ku kecap. Bae mun geus ngagolak ieu mah besti nya antepkeun we sinang ngresep bumbuna teh. Tuh ditambahan we ku tomat, bawang daun jeung cabe hejo, cabe keriting hejo nya meh rada lada saeutik. Tah geus kieu mah pareuman angkat geus asak ieu teh parinkeun we ieu teh kana wadah besti tuh. Teu karasa ti tadi ngobrol wae tuh asak oge ieu teh. Ngeunah besti tah ieu teh jeung sanguhaneut tuh. Hayu besti nuhun tos nongton videona.